Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله Oh.
اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار على رسول الله وأصحابه الأخيار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dihadirin ngahadirkeun nungguan ka pangersa anu parantos maoskeun aya suci Al-Qur'an mugia ageung hikmahna kangge anjeunna kantenan urang sadayana alangkungan awasan shalawat sanaosa kadiku diaoskeunana mugia ageung padilah kalih kautamianana urang sadayana kenging syafaatul udma ti Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amin ya rabbal alamin. Kadang wargi sadayana dimulyakin ku Allah subhanahu wa ta'ala ageng tawakub jembar pangapunten runtuyan acara tadi disebatan kejenaina bade mayunkin hula akad pertikahan patali ayasa beberapa hal mangga penginten bade dipayunkin hula akad pertikahan pangersa dihaturanan ka bapak petugas di kantor urusan agama Kecamatan Manonjaya Manawi Parantos Aya mangga dihaturanan kangge ngagarap di acara oke ka bapak wali ka bakal calon panganten pamaget mangga dipayun peritu Parantos disayikin tempatnya hapunten kangge khutbah nikah ku pangersa pimpinan umum Pondok Pesantren Miftahul Khair pangersa sehuna mangga dihaturanan oge kangge saksi-saksi ti bakal calon panganten pamega bade saha ti bakal calon panganten istrina bade saha mangga dihaturanan pangersa mangga ngali. Dia. Ka para tetamu anu bade ngiringnya sian lumangsungna ketika bilih aya anu henteu kabagian tempat calik di dieu di palih wetan atanapi di palih katuhun tempat akad masih kene aya kursi kanggo calik. Pilih aya anu henteu kabagian kanggo linggi ka tatamu mangga ku panitia di tuduhkeun tempat kanggo calikna. Thank you.
Tos.